Cik ari lebetan sasajen teh naon wae Mang? Anu sok aya di nu sasajen naon wae? Sasajen teh lebetanna teh aya aya anu tinu katuangan nya, teras aya kembang, dewegan, teras aya oge naonnya dupa, menyan, cikopi pahit, cikopi amis, teras cai herang, seueur nya. Nah, pokokna mah rupi-rupi lebetan sasajen biasana kitu nya, tergantung kaperyogianana sih nya. Pokokna mah segala rupi aya komplit teh biasana nya, bakakak ge aya. Nu terang saperkawis naon wae lebetan sasajen, mangga komen sesuai pamenakna masing-masing nya. Ah da abdi mah kieu sasajenna, mangga komentar nya.